rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulum. Wallahu a'lam. Wa mina jeung eta setengah tinaan wadamul basroti getihna jerawat wa qaihuha jeung nanahna eta basroh wa sodiduha jeung nanah campur getihna, nanah warnana atau nanah campuran getihna ye basrot. Jadi koih mah nanah biasa can aya naon teh nanahnya nanah biasa hejo meureun wasodiduha sodidu mah geus campur getih nanah eta kadamil barogisi seperti getihna pirang-pirang nyamuk kami jerawat nya ada segede-gedena ge jerawat wa qaihuha getihna koihna sodidna eta kadamil barogis payupa maka dihampura naon an kolilihi seutikna eta damul basrot wan kasirihi jeung dihampura tina lobana ieu damul basrot bila sahih menurut kaul asoh walau asoro bari sanajan mencet gitu ya si jalma hukana eta damul basrot ala roji menurut kaul roji berarti sok sanajan bari di pencetan si etana teh si jerawat nanti ngahaja gitu walau asori peret gitu diperes ala roji makan tejan mata jadi untuk mata jadi batal sholat wal basaratu jeung ari balapan basaro eta jamu basaratin jaman lapan basroh wa wari basro eta horojun sogirun eta horojun sogirun eta horojun pelentungan anu melentung pelentungan sogirun anu leutik jerawat berarti dihampuran gitu jerawat walau asoba jeung lamun ngeunaan ku si jaman naon seun saeutik minda minam sitina getih awakna si jaman la minal basaroti lain eta getih tina getih jerawat bal minad damamili balik getihna teh tina pirang-pirang bisul wal kuruhi jeung tatu wa mau dilepas di jeung dina tempatna dicanduk wali jamati jeung di bekam tapi maka tetap dina jawab bila pun ada berbeda pendapat wala zorer mutkawan sahih ingdan Nawawi menurut Imam Nawawi eta nausa sunamat kur eta kalamil barogisi seperti jerawat seperti getih jerawat berarti dihampurannya getih anu ngeunaan tina getih bisul atau tina getih luka atau dina getih pasdi atau dina getih naon teh tilas di bekam walasoing dan nawi anahu kadamil garwas menurut pendapat Imam Nawawi bahwa yang seperti itu adalah seperti getihna jerawat dina pada dihampura suma maul kuruhi terus ari cai pirang-pirang tatu wanato wanafato tujeng pirang-pirang menu melentung eta ingkana mangalamun bukti eta lahu tetepikeun maul kuruh naon suma maul kuruhi terus ari cai na cok ai cai tatu kan sok aya ucur gitu lamun tos rahit tes naon tah kita bening warna foto jeung pirang-pirang nu melentung pelentungan senang ditafsir ingkana lamun bukti ya maul kuruh ingkana lamun bukti eta laun tetep bikin maul kuruh naon reahatun bau ambu bahwa mangkari eta mah eta najisun anu najis lamun eta cai betah gening atau cai nu ngucur tina tatu bau berarti eta najis intina mah nu di luhurnya bangsa getih jerawat getih bisul getih naon deui
dihampura intina mah gitu. Dibawa sholat berarti itu batal sholat nasab terus gitu. Tapi asal seetik cerita dengan seetik lobana tadi dikembalikan kepada uruf. Tapi tadi sok sanajan loba cen ari semacam damul barogis atau naon di teh bahsorot nih. Nah itu mah dihampura. Waila jeung lamun ingkana laroiha berarti henteu bau pal madhabu ari kaul madhab eta nausasna maul kuru eta tohirun anu suci. Walau asoba jeung lamun ngeunaan hukasi jalma naon damun getih min gueri ti liana teh si jalma kumaha lamun urang kacipratan getih batur keur salat atau dina baju paing kana kasiron lam yupan paing kana maka lamun bukti yedam eta kasiron anu loba lam yupa maka teu dihampuran naon anu yedam hari loba mun getih batur teu dihampur leanau kana sesuna kalakuan eta laya syukuh henteu masyakat naon al ihtiraju ngaraksa minhu tina eta damul goer. Hari getih batur mah ada orang bisa ngajaganya, bisa ngaraksa lah, bisa menghindar. Sehingga lamun kacepretan teh amanya agar teu dihampura. Waing kana kolilan pakaulani, tapi lamun bukti ieu si damul goer teh ta kolilan saeutik, jadi datangna ti luar getih. Tapi saeutik paing kana pakaulani mah kaeta dua kaul. Alasanu ari-ari kaulanu leuwih hade ing daropi munggu Imam Rafi eta adamul afid dayana dihampura. Walasau jeung ari kaulanu leuwih sohe ing dan Nawawi menurut Imam Nawawi eta apu dihampura. Wayusana wayustasna jeung dikecuali ke naon damul kalbi getih anjing wal hinjiri jeung bagong cenah saeutik eta mah teu dihampura. Ligoladi najasatihima karena beratna najisna ieu kaleb wal hinjir. Paro nariye taiji cabang ida sholat di mana-mana sholat isi jalma binajasatin kalawan mawa najis layu banu teu dihampuran naon anaye najasa wahwa posisina wahwa bari ari si jalma teh eta jahilun anu teu apal we bodoh biha kana eta najasa ala sholati dina nalika tingkah ala sholati dina tingkah sholat sawawan eta sarua kanat ari yenta bukti ieu najasa eta pi badanihi dina awakna si jalma musolli atau bi atau dina bajuna si musolli au maudias au maudii salati atau dina tempat salatna si musolli maka di dia ditafsir failam ya'lam maka lamun teu nyaho ieu si musolli biha kalawan ieu najasa albatata kalawan pasti pakaulani maka eta aya dua pendapat. Al jadidu al adhar ari kaul jadid anu leuwih kuat anu leuwih dohir eta yajib wajib alaika si musolli naon al qadu ngodoan liana kana sausna toharoh ani najasah bersih dari najis eta toharotun wajibatun susuci anu wajib. Jadi palatas kutu maka henteu gugur ieu toharoh wajibah bil jahli ku bodoh ku teu apal. Katoharatil hadasi saperti suci tina hadas. Wa qadimu jeung ari kaul qadim ana usai sunaya ana usai sunah qodoknya. Wa qadim jeung qadim ana usai sunah qodok eta la yajibun teu wajib ieu qodok. Lamun aya jalma salat apal dina bajuna dina sarungna atau dina aya najisan salat begitu. Wa ilam ya'lam salat itu sama sekali na badanina sajadah atau dina naon aya najisan ngan manehna teu apal maka di tafsir lamun umpamana teu apal sama sekali jadi fa ilam ya'lam bi al-batal teu apal sama sekali harita teh maka dua pendapat mengatakan maka pendapat anu kahiji menurut kaul jadid yajibu alaihil kodo wajib di kodo sih urang sholat aduh ya teh kotok dina baju kapal sih wajib diulang lamun
aya waktu sholat. Lamun geus beak waktuna berarti kodok, wajib dikodok. Alasanana bahwa toharoh wajiban nyata membersihkan tina najis itu tidak bisa gugur kulantaran teu apal. Tapi mun kal qadim teu wajib kodok. Wana kola jeung nganukil hukana eta kal qadim Sa'ib Ibnu Mundir. Imam Ibnu Mundir an khala'iqa di pirang-pirang ulama, makhluk ulama. Wa taro sareng milih ya Imam Ibnu Mundir hukana ieu kaul qadim. Wa kadza jeung nya kitu deui tarahu An-Nawawi ari Imam Nawawi itarahu milih ya Imam Nawawi hukana ieu kaul qadim fi syarhil muhadzab dina syarat muhadzab fi syarhil muhadzab dina syarat muhadzab. Wa in alima jeung lamun nyaho ieu si musolli binajasati kalawan najis sumana sia terus poho eta si jalma kana eta najasah lamun geus apal aya najis ngan poho langsungnya prung salat sering kan urang kitu nya geus apal sarung teh najis arepek teh karena dipake geus pake langsung ka masjid subuh disangkana henteu najis gitu. Poho teh padahal pentingna urang geus yakin di sarung teh najis. Nyaho Fatorikoni makai dua pendapat, Fatorikoni makai ta dua jalan. Adu mari salah sejina torikoni ta'alal kaulaini netapan kana dua kaul. Wal madabu jeung ari kaul madhab eta qad memastikan memutuskan biujubil qodi kalawan wajibna qodo ditaksiri karena lalawarana yesi musolli. Sumaida aujabna terus di mana-mana ngawajibkeun kami aliyah data kana muadah kana mengalingi salat payajibu maka wajib alika musolli naon i'adatu kuli salatin ngabalikan sabak sakabeh salat anu salat isi jalma kana eta salat makna jasati sareng najis yakinan kalawan yakin berarti diulang. Pa ini tamala maka lamun ragu isi jalma pa ini tamala maka lamun memper nerima ragu nerima memper imbang nerima memper naon hudusuha anyar datang ieu najasah bada salati sabada salat ieu teh najis teh ayeuna atau memang kita tadi aya gitu ini manehna geus beres salat gitu pa ini tamalu hudusa bada salat jadi pala saya maka teu aya pala saya mangkan teu aya hiji perkara eta tetap alaihi kasih musolli pala saya maka teu aya na perkara alaihi kawajiban naon-naon eta tetap alaihi ka musolli teh kawajiban naon-naon alaihi ka musolli. Jadi pa ini tamalu dosa bada salat pala saya alaihi lamun sabada salat teh urang teh teh najis naon teh nu iraha gitu nah tita tadi atau karek ieu sanggeus beres salat pala saya alaihi teu wajib qada teu wajib i'adah lianal asla karena saya sunah hukum asal eta adamu wujdaniha teu aya kapernakna eta najasah bidalika zamani dina eta mangsa lamun datang najis teh anyar setelah sholat maka tidak ada kewajiban naon-naon liana asla adamu wujdaniha karena hukum liana asla karena asal hukum asal eta teu aya kapernakna eta najis bidalika zaman dina eta waktu berarti intina teu wajib walau ro'a sahson walau ro'a jeung lamun tingali si jalma sahson kana awak-awakan yuridu anu ngarepkeun isi sahson lata yuridu ngarepkeun isi sahson asolata kana salat apabila seseorang melihat orang lain akan melaksanakan sholat wa fi thawbihi jeung etap dina bajuna yesi musolli en ai najasatun ari najis ai jalma nenek sholat apal urang dina bajuna aya najis wal musolli jeung ari jalma nu sholatna eta layala mun teu apal sama sekali biha kalawan eta najisah lazima maka wajib cenah al alima ka jalma nu apal
kajal mun apa naon ilamu mere nyahokeunana ieu si musolli. Lamun jalma ngalakeun salat terus sarungna aya najisan wajib ku urang dibere nyaho. Wajib eta hukum. Ulah diantep bae ada. Nisbat eta nu jalma mah meureunna nu salat da teu apaleun kege. Naon teh? Saha salatna kitu. Haribat antepkeun we gitu. Nah, urang wajib siga tadi nahi munkar teh sarua. Wa fi sabi najasatun wal musolli la ya'lamu, sedangkan orang yang salat tidak tahu biha kalawan teh najasa. Lajima mangka wajib al alima kajal mun apa naon ilamuhu mere nyahona eta si sahson gitu bidalika kalawan eta najasa. Tuh li anal amro bil ma'ruf, karena sungguhnya memerintahkan bil ma'ruf bi kalawan hade kebaikan eta la yatawaqafu dan nerima kandak eta amar ma'ruf amar bil ma'ruf alal isyani dan nerima kandak dan nerima eureun eta amar ma'ruf bil munkar teh ala nyala nisyani non alal isyani kana kamaksiatan. Jadi amar ma'ruf nahi munkar, amar ma'ruf itu tidak hanya kepada melarang kemaksiatan saja, bal huwa balik ari ieu amar ma'ruf teh eta li zawalil mafsadati pikeun atau kana ngaleungitkeun mafsadah. Malikeun ngaleungitkeun mafsadah batur atau ngaleungitkeun mafsadah itu sudah termasuk amar ma'ruf, amar bil ma'ruf. Karena ngaleungitkeun mafsadah kerusakan. Wala ngandikahu kana eta lazima al alima ilamuhu. Wala ngandikahu kana eta lazima al alima ilamu sa Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam sultanul ulama. Imam Izzuddin Ibnu Abdissalam wa yari laura'a walaura'a sahson yuridu as-shalah. Eta mas'alatun masalah hasanatun anu hade. Wallahu alam bissawab.